dalam legal Islam ya dinararaga mendar intisari peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah badan dipendar ditunggikan ke pengersa Ustazah Hazaa Muhibbah Nur bukituna ke pengersa pembalikah wakas sinarang tempat semangka sayobi ala zamani wal madani wal tabadal mashkurah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Qala al-bahru alayna min thaniyati al-wada wajaba shukru alayna mada'a lillahida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sukadana parapatan singaparna kota Tasik. Sigana karena rundutan nu ngajawab salam sorakna kurang patitari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nunda laungna karamba para bahayamna cecempek nu dariuk cukup loba ngajawab salam teu tamat kabeh. Malap jati sisi leuweung diceburan make cai bisi tadi keur malaweung ajaran sakali. Siap. Cakep. Aya panawan teu? Aya. Rana. Loba. Aya. Ada sing geus. Aya. Mana? Cai eta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas. Ridho. Ridho. Teka paksa. Sadar. Ayah mencalikna ibu-ibu bari nanggunya rai. Anu sila ayah. Nu embok. Nu nangkep tuur. Nu tegadu artos. Tawadu, tawadu. Ayah berarti tarik ini. Tawadu. Nu carogena teusaha. Anu jatuh hutang. Anu hutang. Moga-moga encanu angkat ngawas ayana ibu-ibu nu gaduh hutang enjing hutang nasing laluna. Amin. Salibayar. Nu tarik amin nu bedah suara cirina ieu teh nu gede. Panagana. Lain hutang. Sok main pasikeun heula eta. Ieu teh nu ngawas teh. Di lembur naon ieu teh namina? Pareang. Di Pareang mah nya resep abdi mah meni kompak. Jelema aya milu ngaji jurig oge aya. Dan ari jelema jeung jurig mah ibu tiasa dibentengkeun upami nuju ngaos teh. Ari jurig mah kieu ibu tu geuning dinu paroe. Ari jelema mah calik teh di dieu dipayun dinu cara. Seor itu aja di nopoe. Padahal mah di nuncangnya iya kosong kene. Kunaon sih itu mah gening di nopoe. Berarti itu teh ngarana nyumput. Seor aja kesopan mah nyajurik di kopea. Apaan jek ojo? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tos. Ulah balangah pak, naos nak kadia melong nak kati. Resep itu bapak kati. Resep! Tidak! Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ilal masjidil aqsa alladhi barokna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul. Pasir oce lain alim lain meni tarik ngajawab meni pendek bari salah gerak innahu huwassami'ul pasir al-aya sadaqallahul adim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minal syahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah, amma ba'du. Araya? Ibu ayah? Buaya? Buaya? Ini beranakan saya buaya. Isra Mi'raj Nabi Musa jadi ngajadi sajarah anu abadi. Diperingati dipusti-pusti ku kadang wargi ku jalmi-jalmi terutami nu hadir dina ieu wengi. Bingah dina hati sanubari sabab ieu jalmi nu hadir jumlahna leuwih ti hiji sanajan beda-beda profesi beda-beda potensi. Di antawis nu hadir pameget sinareun istri kaum buruh pagawe negeri padagang jeung patani. Hampura ka kaum istri dina ieu wengi ningalkeun sinetron Ikatan Cinta di RCTI. Kaciri jeung sinetron masareuri. Di
disakseni ku langit sinarang bumi dina ieu wengi maksad bade milari pangarti di ayoban ku pemain inti ngaji nu geus teu bireng deui dina ngaji lolobana Iwalti aki-aki jeung Nini. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi sing payus mungguh Gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati alus tinimbang nu dikongkorong ku kembang malati sehingga di akhirat jadi ahli sawargi. Amin. Kurang kompak amina. Amin. Tadi mun arek teh lain-lain. Bang ya sakeur ulang tahun. Aya lampu kucap kicukil. Aditya kenyang kana teh ka abdi teh meureun beunceuk. Hareup ni loba dang daunan kieu. Lainna naon ieu teh euceuk balas reueus gaduh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhun dibere kursi meuni badag. Ari kursi badag ari ka hareup teh kabeuli cai susu-susu acan. Pan gaduh. Pak RW, anu meunang abdi teh ngaranna teh RW Nanang. Ternyata sama namanya dengan suamiku. Subhanallah. Abdi mah Nanangna, Nanang Heryana, duka ieu Nanangna. Nang Kosim. Nanang Kosim. Muksim. Ngarah. Wajahna teh sarua jeung mantan baheula. Jadi gak aduh mantan. Pak RW Nanang nu naleponan wae ka abdi sing ditarima iman Islam. Amin. Sing dihampura dosana. Amin. Sing husnul khotimah. Amin. Aing sing ngeceuk kalah ka seuri amin gitu. Mun acan Pak RW na ge lain encan maot, emang doa itu keur nu maot da lain. Urang oge hirup keneh da ieu teh calon ahli kubur ngukul. Rek maot. Adua teh ka Gusti teh sae, ya Allah mautkeun abdi dalam keadaan husnul khotimah. Ditarima iman Islam. Hatur nuhun. Hapunten ka Pak RW ka sadayana panitia terutami. Abdi dongkap rada telat patali perjalanan tebih abdi karosan tadi pada duhur masih acara di daerah Salawu. Pagina di Cihaur Beuti. Karsa kepegat macet, uyos tenaros kenoge. Nudilah. Curhat ya. Curhat merosak ya. Tampak nama abdi ngecek, loba pikiran. Dedetei. Karunya si Andin ngecek. Selalu batina perasaannya tersiksa. Katama si Elsa anu jahat wae. Doakeun si Elsa teh ibu kerata sutradara teh ya Allah. Si gawat terkuak nu ngabunuh si Roy teh si Elsa. Mending apal. Ibu osok lagu sinetron eta. Jujur tong panantik osok tara. Gitu. Alhamdulillah, tapi abdi macan pernah. Salaki nu osok, mana besok milu maturan. Bu Haji, haram teu cenah rajo sinetron Ikatan Cinta, tuh. Bu Haji, doraka teu lamun rajo TV, tuh. Jung, teangan, da eueuh kiai nu ngaharamkeun nonton TV. Mubadir, ceuk TV dibeli-beli, pirakangan ukur dijugrungkeun dina luhureun lomari. Peser, TV boga duit mah, lalajoan. Dan teu doraka teu salah nonton TV mah. Dan TV mah di pareuman. Sepatu bantuan di pareuman. Oh, nyora patong kalau molok di dalam kubur. Lain kita dah ucap abis mana kali sih cuma merlokun. Hari nyora itu. Apa nubadir? Kerap di mana disebut ceng-celengan di arus. Salah nu doraka tapi jelema nu salah ngagunakeun mana.
TV. Cincin kanana daun TV nu merek nana. Nu salah lain TV na nu doraka lain TV na. Tapi kalakuan jelema nu salah ngagunakeun TV. Cincin kanana deui wae. Ayang na. Ayang rampang nana di dieu. Aya. Mana jelema? Tah ieu tah. Sudah teh kaset. Sababna ari Sunda jeung Jawa itu bedana hurufna saeutik. Ari Sunda mah hurufna identikna kana huruf A, ari Jawa mah kana huruf O. Mun di Sunda nana berarti di Jawa mah nono. Mun di Sunda jaja di Jawa mah jojo. Mun di Sunda batal di Jawa mah botol. Mun di Sunda katak di Jawa mah kotok. Bangkok. Kotok mah ayam atuh. Di Sunda katak di Jawa mah bangkong. Mun di Sunda mangga calik berarti di Jawa mah monggo colok. Monggo ligi. Sieta sopan atuh mangga kitu. Hayang colok ah. Candi kopian. Biasanya cager nanti Pak RW kuluak white kopi. Bener-bener Pak RW dia malahin nyuwun ke ngabejaan ya mah. Isra' Mi'raj Nabi anu mulia ngajadi sajarah anu utama diperingati dijadikan hiji agenda dina tiap tahun. Ada apa kamu Rena? Hei Rena, Rena duduk Rena. Duduk Rena. Oh, cak kebagian berkat. Anu geus kebagian mah berkat budak teh geus baralik beceng. Ruas teh pacamat abdi tadi. Belum bener dieu pangajian mah geus bubar jigana. Hayu pas di lokasi jemaah masih geuning kompak. Teu aya budak geus balik ieu heula bari mawa berkat. Atau ngorengnya ku panitia budak mandi bere berkatnya balik bari sosolawatan. Sololoh ala Muhammad balik namunang berkat. Hancakal kuning sautip merenan di leng-leng ustad. Isra Mi'raj Nabi anu mulia ngajadi sajarah anu utama diperingati dijadikan hiji agenda dina tiap tahunna. Kalabat ku urang sadaya nu hadir dina waktos ayeuna samalah ieu jalma nu hadir jumlahna leuwih ti dua. Sanajan beda-beda kabisa jeung kaboga di antara nu hadirna ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, para ulama, tokoh masyarakat terkemuka, rahayat aparat desa. Di sumpingan ku jajaka jeung wanoja di euyeuman ku duda jeung randa. Mangsa daya kajaba rek ngabdikeun diri ka Gusti Allah Taala ku jalan ibadah nu samampuhna. Ngalangkungan ieu acara nu dipalaku panitia ti agalna moga-moga keur urang sadaya sing jadi jalma anu alus tinimbang nu dikongkorong ku mutiara di dunia pinangi jeung bagja moga-moga di akhirat jara di ahli surga. Amin. Ya robba. Amin. Ehona alitan kan. Ibu hoyong ka surga. Hayang. Bapak hoyong ka surga. Hayang. Kanten mah. Saeutik mah nyolot. Bu, hoyong ka surga, hoyong. Pak, hoyong ka surga. Anehnya, ari sorang lalaki teh euceu sok beda jeung sorang awewe. Paingan cekolot mah cenah moal aya semarakna suasana tiwati ku awe. Ayeuna ge di dieu nu angkat kana pangajian geuning lolobana. Amin. Nu ganeng dina pangajian. Amin.
musuh kriweuh ku pakean. Musuh nganyung ke Bang Emo. Ajengan runtag rumah tangga nak kagodaku. Pejabat dipecat ka oloku. Pengusaha bangkrut katipuku. Musuk manyun lamun salaki teu boga duit. Musuk nganyung tara bebeja ka salaki. Mata dina naraka oge lolobana. Alhamdulillah. Astagfirullah. Si Areling mah nya kana naraka syukuran. Na'udzu billahi min. Lamun ibu hoyong ka surga jeung bapa hoyong ka surga, ibu terang jalan henteu. Apa jalan keur ka surga? Ibu tadi di bumi ka dieu ikhlas henteu? Dipaksa ku panitia? Diburuhan ku pacamat? Dihadiahan ku Pak RW Nanang? Bener? Tanpa ada paksaan eunce berangkat kana pangajian, begitu eunce kaluar ti imah ngalengkakeun sampean, cek eunce cek akang bismillahi tawakkaltu ala Allah. Ya Allah, abdi rek ini kapareang kana pangajian sejak abdi ayeuna talabul ilmi. Begitu ibu ngalengkakeun eta sampean, ngepatkeun pandangan sanajan jelema eueuh nu muruhan, begitu ibu kaluar ti imah, langsung Allah memberikan hadiah. Apa hadiah ti Allah keur ibu bapa anu ayeuna berangkat kana pangajian adalah sebuah jalan tol untuk masuk surga. Amin. Luar biasa. Ibu terang jalan tol. Ibu terang jalan tol? Terang. Lempeng teu? Lempeng. Kunaon pangna disebut jalan tol? Panjang. Panjangna lalaki. Jadi disebutna jalan tol. Dalam nunjuna awewe mah pasti jalan. Iya. Cacing akang kualo geus dibere hadiah jalan ka surga. Ka mana mah geuceuk. Jalan ka Jogja. Ka dieu mah abah ka palih wetan. Ka mana mah ibi jalan ka surga. Sok atuh bantuan. Tukar kudu dua. Nah, susu. Luaknya belum datang. Ya Allah. Keringnya meningkat yang sama kakwe di lehon, jadi awak lehon di lehon. Kang. Nyuhun ke kursi, aku baru. Kauan, tadi sekarang. Ku akan ngepangin aku. Wow. Apa tiasa lu yang kang diaren ke? Sok dia ke? Bantuan awak leutik. Tuh, baik dia ke? Pas. Akan cari ke radio sini. Turun. Menyokit orang ini buat susu. Aduh! Pokok nama akan, abdi canyalakan susu, akan semua keturun, akan kudu tanggung jawab, cek abdi ya susu mual amis. Ari susu, sabung ku cahit menipinu. Cicing. Balikan daya, cak. Cici ibu tong fokus anu ieu ka dia fokus kan. Kana ieu mah teu aneh aja. Ka mana mah heuceun jalan ka Jogja. Ka dieu mah akan ka palih wetan. Ka mana mah ibi jalan ka surga. Ka dieu mah ala abah ka barang kapanan osan teu pararungu pisan ai tadi ngajawab pangajian pangaosan jawab pangaosan pangajian ibu punten pangajian jeung pangaosan itu adalah sarua cuman beda ayeuna huruf.
pengajian. Berarti ece rek neangan pangaji. Akang reka mana? Reka pangaosan. Berarti akang teh rek neangan pangaos. Ari pangaos jeung pangaji adalah harga sarua. Harga berarti ece anu angkat kana pangajian jelema nu rek neangan harga. Nu rek neangan penghargaan. Saha nu rek mere penghargaan? Lain RW, lain kepala desa, sanes pacamat, lain para ulama, sanes para kiai, nu mere penghargaan keur ibu bapa anu berangkat kana pangajian. Luar biasa, langsung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hayu ngaji ji ji ji. Hayu ngaji. Hariring ya teh ibu ngajak eling. Hariring lain ngajak teh judul hayu ngaji di piring kunada hayang kawin hayu ngaji. Kenapa kau menatap terus? Jadi aku penuh pertanyaan tidak apa di hati dia. Jangan-jangan memendam rasa dan asa yang akhirnya akan timbul rasa cinta. Hayu ngaji ji ji ji, hayu ngaji ji ji, ulawakan ayo di dinya. Kewajiban berang penting ulah lali. Hayu ngaji ji ji ji, hayu ngaji. Kolot budak mo awewe mo lalaki. Oce lamun ngaji sosoranganan betah muan. Ajakan tetangga rejeng babaturan indit babarengan darah ratang ka pengajian omat ka Pak RT oge ka Pak RW we ulah hare-hare masyarakat ajakan hade hayu ngaji ji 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 hayu ngaji. Hayu ngaji ji ji ji, hayu ngaji. Mak, bapak, ieu ngagerok ke ibu-ibu, bapak-bapak anu geus sekolah. Mak, bapak, omat ulah rek poho, daek ngaji sangkan henteu bodoh. Ujang nyai sangkan menang pangarti sing saha jalma emak kompak makna siap awas siap terlalu ngajawab emak burut balik sing saha jalma emak kenapa kau tidak bersuara sing saha jalma soteng ngageroan supaya jelema da raek ngaji. Eceh geuning urang teh di dieu teh nu hadir teh, ieu teh jalmi anu geus meunang penghargaan di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sareat panitia nu ngumpulkeun urang hakikat Allah Subhanahu wa taala, ternyata Allah geus mere jalan ka surga. Moga-moga urang jagat dikumpulkeun ku Allah di surga. Amin. Ya Robbal Alamin. Atur nuhun ka Akang MC, kamu teh MC-na. Ka abdi geus mere bebendul kieu. Eta newak jangkrik rek mun. Ka ta ieu Pak RW nanang teh nya. Di bendol. Eta panitia teh meni laleutik ka urang musuh gitu ceuk. Atuh nuhun ka Kang MC anu parang terus masihan ieu mik. Bebenul abdi dibere nu kieu ge anteng we. Dipelongkeun ku si ieu. Ditinggalikeun ku si kitu. Ditinggalikeun ku si eta. Ha, abdi mah geuceuk. Uyo.
ku ieu. Naon sori? Aya buruhanana. Atuh merencana ku haji mah kitu teh teu rido ka dieu cek saha ceuk. Mun ngeceuk ka dieu rido ikhlas maksa kitu labuh ilmi, abdi mah ti pangandaran jauh-jauh ka dieu teh ceuk hayang meunang amal ceuk meunang. Atuh ceuk ari ngajawab teh sing bener kula kalamin mah kitu. Abdi mah ka dieu teh hayang meunang amal ceuk. Dari pihormat, kesepuhan para alim ulama, para ajengan nutarata kabur di ajeng-ajeng dinariungan para kiai nutarapa kiai-kiai jembatur salamah cai. Keluarga besar DKM Masjid Daun Yete. Assalam. Dusun? Dusun apa? Lima. Kampung mana? Kampung Bareang. Kecamatan? Yara Pedes. Itu sing ayat tanagaan gitu. Macam ciri-ciri. Lamun kayong jag-jag meser kuku bimanya. Mun daya kuku bimandangan we kuku kerut. Itu tau aja ari kuku bimak teh ubareng morek tah bapak-bapak soknya pada bobo teh. Ningo kuku bimak. Bece meser jamu sari lapan. Tapi eta mah menurut medis. Tapi da lamun ceuk kiai ulama mah ari rek sare teh kudu make ngurek kuku bima. Geus we sare teh meme sare wudu heula.